Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tsabbit qalbi ala dinik wa ala mahabbatik. Ya Allah, tetapkanlah hati ini dalam agamamu dan tetapkanlah hati ini di dalam cintamu. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَجَعَلْنَا ابْنَ مَرْيَمَ وَأُمَّهُ آيَةً وَآوَيْنَاهُمَا إِلَى رَبْوَةٍ ذَاتِ قَرَارٍ وَمَعِينٍ يَا أَيُّهَا الرُّسُلُ كُلُوا مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَاعْمَلُوا صَالِحًا Inni bima ta'maluna alim. Wa inna hadihi ummatukum ummatan wahidah wa ana rabbukum fattaqun. Fataqatta'u amrahum bainahum zubura. Kullu hizbin bima ladaihim farihun. Fadharhum fi ghamratihim hatta hin. Ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin. Nusari'u lahum fil khairati bal la yash'urun. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ja'alna ibna Maryama wa ummahu ayah wa awaynahuma ila rabwatin dzati qarari wa ma'in. Ayat kisah kalimat anu aya dina surah Al-Mu'minun nyaeta kisah upami dipisahkeun kisah kahiji Nabi Adam, kisah kadua Nabi Nuh, kisah katilu Nabi Hud, kisah kaopat nabi-nabi sabak dan Nabi Hud sebelum Nabi Musa jeung Nabi Harun. Di antawisna Nabi Ibrahim, Nabi Shu'aib, Nabi Lut, dan masih banyak nabi. Terus kalimat kisah Nabi Musa jeung Nabi Harun. Nah, kagenep kisah Nabi Isa. Wa ja'alna ibna Maryama wa ummahu ayatan. Nyaeta kisah Nabi Isa alaihissalam sareng makna Nabi Isa alaihi salam. Anu mana aranjeuna Nabi Isa jeung emakna dua tanda. Anu tanda paling menonjol nyaeta terlahirna Nabi Isa alaihi salam tanpa asbabul adiyah, teu aya sabab bangsa adat. Margi Nabi Isa terlahir ti emak Siti Maryam, anu Siti Maryamna tidak pernah tersentuh laki-laki. Jadi hamilna sababiyahna teh karena ditiup ku malaikat Jibril niupkeun Ruhul Kudus dan masuk melalui tangan bajuna teras lebet karena farjina, lalu dia hamil. Setelah Nabi Isa terlahir, Siti Maryam jadi gogonjakan. Sabab sepengetahuan kaum-kaumna, Siti Maryam itu adalah wanita terjaga.
Terus beki dewasa Nabi Isa nyebarkeun agama Allah, nerangkeun tentang wahdaniyat, ngajakan umat supaya nyembah ke Allah Subhanahu wa taala. Dan itu pun sama kasusnya seperti kisah-kisah terdahulu, berbenturan dengan kebiasaan umat. Akhirna Nabi Isa diputuskan bade dibarunuh ku kaum-kaumna. Saat bade dibunuh, Nabi Isa jeung emakna ku Allah disalametkeun. Wa awainahuma ila rabwatin, ku Allah ditunda dina tempat anu terjaga, anu eta tempat teh luhur. Ai rabwah teh tempat anu luhur, makanun murtafiun, nyaeta Baitul Muqaddas. Baitul Muqaddas teh salah sawios tempat tertinggi di muka bumi. Jadi ieu tempat teh tempat murtafiun. Makana salah satu rahasia kenapa Rasulullah Isra Mi'raj naik nati Baitul Muqaddas, karena menurut salah sebagian riwayat pintu langit itu lurus dengan Masjidil Aqsa. Makana Nabi ti Mekah naik heula buruk dicanda ka mana? Ka Masjidil Aqsa. Dan Masjidil Aqsa adalah masjid tertua, kota tertua di atas muka bumi. Ai masjid tertua mah Mekah. Kota tertua di muka bumi anu dihuni ku berbagai macam suku dan agama. Sampai detik ayeuna Masjidil Aqsa masih diperebutkan, karena memang tiba heulana seluruh agama mengklaim ke Masjidil Aqsa. Beda jeung ke Masjidil Haram. Jadi anjeunna Siti Maryam sareng Nabi Isa ku Allah ditempatkeun, wa ja'alna Maryam wa ummuhu ayatan wa awaina huma ila rabwatin, ku Allah ditunda diampihan dina tempat anu luhur. Ari tempat nu luhur di dieu teh nyaeta tempat nu disiapkeun nu aya di Baitul Muqaddas. Siti Maryam dicicingkeun dina hiji kamar, anu kamar ieu teu bisa ditaekan ku manusia. Nu tiasa lebet ka eta kamar teh ngan ukur Nabi Zakaria dari masa Siti Maryam anak-anak. Margi dina sebagian penjelasan tafsir, Siti Maryam ini adalah anak luar biasa. Diurus ku Nabi Zakaria hasil kontes, nyaeta ngalungkeun pulpen kana walungan, pulpen nu mana wae nu naik nu palidna ka tonggo, maka pulpen eta pemilikna berhak ngurus ngurus Siti Maryam. Lalu Nabi Siti Maryam da istri ditunda dina hiji kamar, anu kamar eta ayana dina tempat luhur nu teu tiasa aya nu naik kecuali Nabi Zakaria. Makana Siti Maryam tidak tersentuh laki-laki. Pertumbuhan Siti Maryam sebagian riwayat nguningakeun tumbuhna luar biasa. 1 hari pertumbuhan Siti Maryam sama dengan 1 tahun pertumbuhan anak pada biasana. Makana Siti Maryam 7 hari teh harua jeung budak geus 7 tahun. 15 poe sarua jeung budak geus 15 tahun. Itulah keadilan dan fadl Allah. Allah bisa nyiptakeun jeung ngeuweuhkeun. Fa'alu lima yurid, beliau Allah menciptakan apa yang dia kehendaki. Lamun Nabi Isa disalametkeun ila rabwah teh aya di maknana ka langit. Nu sampai hari ini beliau Nabi Isa alaihissalam belum meninggal. Dan satu saat nanti tatkala asratul kiamah, tanda-tanda kiamah mulai nampak jelas, Dajjal geus kaluar, maka Nabi Isa akan turun kembali ke muka bumi ini membawa umat menuju jalan kebenaran. Anu mana eta tempat dati qororin,
nutumaninah matak tenang kanu cicing piresepen kanu linggih didinya wa ma'inin bari surcor sumber cai aya kehidupan nu eta cai tiasa katingali ku panon-panon anu nembrak. Jadi keajaiban-keajaiban para rasul termasuk keajaiban Nabi Isa alaihissalam nu ditembongkeun ku Allah, semua itu aya jadi tanda supaya urang manusia anu nyaksian langsung pada harita termasuk urang nu nyaksian tidak secara langsung musahadatul majaji ari nyaksian langsung mah tetapi nyaksian melalui informasi anu bisa dipercaya ngalangkungan informasi anu qat'i nyaeta penjelasan Al-Qur'anul Karim. Urang belajar betapa Allah Subhanahu wa taala senantiasa menciptakan hal-hal di luar kemampuan pikiran manusia. Taya teh bisa nanakeun keur urang sararea aya makna kahiji bahwa urang tidak mampu apapun, kadua Allah mampu menciptakan apapun. Nah dari sejarah Nabi Adam sampai sejarah Nabi Isa, apa yang Allah perintahkan sajaba nyandak tauhid naon deui nu disampaikeun dititah ku Allah ka aranjeunna dumeh berjalan waktu aya pemahaman yang salah sehingga teu saeutik jalma-jalma anu hayang deukeut jeung Allah di kelompok-kelompok Nasrani mereka mengklaim tidak boleh memakan makanan-makanan lezat. Oh tidak, justru perintah Allah bukan tidak boleh makan, tapi perintah Allah ya ayyuhar rusulu kulu minat thayyibat. Allah memerintahkan para rasul nu mana wae rasulna bahwa makanlah makanan halal. Bade lezat bade teu lezat, nu penting kategori makanan tersebut adalah halal. Makanya dalam Al-Quran bahasana thayyibat, henteu halalan tapi thayyibat. Ari thayyibat teh bagus menurut medis, bagus menurut sara. Lamun cek medis bergizi, mengandung protein tinggi dan menyehatkan tubuh, halalan berarti bagus cek agama, tidak termasuk kategori barang haram. Jadi orang dekat Allah teh lain nu ngadaharan jukut, tapi orang yang menjalankan perintah Allah adalah orang yang makan dan makanan tersebut thayyibat, bergizi, tos tangtos halal. Halal wungkul teu bergizi alus keneh tapi tidak thayyibat. Bergizi wungkul henteu halal eta ge lain thayyibat. Jadi nu mana bae oge Nabi teh dianjurkeun nuang teh nuang anu halal bari alus. Alus teh dina harti tidak membuat penyakit atau tidak berefek negatif. Wa amalu sholiha, dan Nabi serta Rasul terdahulu pun diperintah ku Allah supaya beramal soleh, baik itu fardu ataupun sunnah. Jadi nu geus dipastikan tauhidna sadayana sami, urusan barang halal jeung haram sadayana sami, urusan amal solih sadayana sami. Cuma nanti yang berbeda mana nu halal mana nu haram, mana sunnah mana fardu, itu tergantung bagaimana syariat atau ajaran nabi-nabi tersebut. Ari tauhidna nama tidak berubah. Ya qaumi ibudullaha malakum min ilahin ghairuh. Semua sama menyerukan, hai kaumku beribadahlah kepada Allah, tiada Tuhan selain Allah. Tapi dina praktek amaliyah mana nu halal mana nu haram,
Mana nu thayyibat goer thayyibat itu diatur sesuai dengan syariat masing-masing. Disebutna furu. Inni bima ta'maluna alim. Pastikan dan yakinkan bahwa kami mengetahui apa yang kalian semua perbuat. Wa inna hadihi ummatukum ummatan wahidah. Sesungguhnya manusia ini dalam satu agama, tidak berbeda-beda. Sadaya nageti Rasul Nabi Adam parat nepi ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Materi yang dibawa itu adalah sama, agama Islam, nyaeta agama nu nungtut ka umatna supaya tunduk dan pasrah sumrah ka Allah Subhanahu wa taala. Kabeh ge saagama, teu beda-beda. Cuman pataqattu amrohum bainahum zubura, berjalan waktu. Pemikiran-pemikiran manusia terkontaminasi was-was setan, terkontaminasi kepentingan dunia, terkontaminasi gerentes hawa jeung nafsu. Akhirna muncul keyakinan-keyakinan di luar ajaran nu dicandak ku seluruh nabi dan rasul, nyaeta ajaran tauhid atau dinul Islam. Makanya kunci supaya orang tetap istiqomah, tidak berpindah jalur akidah, kuncina wa ana rabbukum fatakun. Pertama, kita harus mengakui bahwa Tuhan kita itu adalah Allah. Yakini bahwa Tuhan itu adalah Allah. Kedua, fatakun, takutilah Allah. Sebab Allah dat yang menentukan kebahagiaan dan yang akan menyiksa lebih pedih daripada siksaan manusia. Jadi kuncina orang kudu mengenal Allah dan bertakwa kepada Allah. Berjalan waktu insya Allah. Konsep lamun orang istiqomah dinu eta moal kagoda moal kagoyah sanajan berubah zaman. Tapi lamun Allah na dipopohokeun, tapi lamun Allah na dilupakan, atau Allah tetap hadir tapi kita tidak takut kepada Allah, maka resiko yang akan terjadi akan ada perubahan pergeseran keyakinan. Nu tadina iman jadi teu iman, nu tadina Islam jadi teu Islam. Aina muncul kelompok-kelompok baru, aya nu disebut Yahudi, aya nu disebut Nasrani, aya nu disebut Majusi, aya nu disebut Sabsato, aya aliran demi banyak aliran bermunculan ke alam dunia. Padahal titik awalna sama tina tauhid. Nu ngabedakeun bertahan atau tidakna, Allah tetap hadir dalam hati ini dan kita senantiasa takut kepada Allah. Jadi santri Miftahul Amin termasuk santri di mana wae jamaah YouTubiah atau Facebookiah. Hari ini kita percaya dan iman kepada Allah. Tidak ada jaminan esok lusa kita memegang agama Allah. Tergantung kita. Lamun dina hirup urang Allah nomor 10, 11, 12, apalagi 1000 ke 2000. Maka jangan salahkan kalau keyakinan ini hari demi hari akan semakin memudar. Tapi lamun tiaina belajar mempertahankan, ingat Allah, bertakwa kepada Allah, sagala kahayang dibenturkeun heula ejeng ketentuan Allah, maka hari demi hari dimanapun kau berada, apapun perjuanganmu, bagaimanapun tantangan hidup, maka kita akan senantiasa bertahan kokoh bagaikan karang di tengah lautan yang tak pernah goyah diterjang ombak dan badai. Tenang. Tapi lamun leungit Allah, hirup teh diukur ku adrahi, hirup teh diukur ku lalaki, hirup teh diukur ku istri, hirup teh diukur ku pangarti, lain diukur ku Gusti.
maka hidup kita akan labil. Jadi ummatan wahidah dulu semuanya satu agama, tapi berjalan waktu karena konsepnya hilang. Konsepnya teh wa ana rabbukum fattakun. Ingat kami Tuhanmu dan takwalah kepada kami, takutlah kami, berharaplah kepada kami. Karena setelah itu akan ada fitnah, pataqatta'u amrohum bainahum zuburon. Nanti orang akan terpecah, kita semua akan terpisah. Aya nu balik ka lembur masing-masing, aya nu cicing di mana bae. Dan saat itulah pataqatta'u amrohum, kita terputus. Dan saat terputus ini, ketika Allah itu hilang, ketika pencipta hilang, ketika orang mangmang kanu nyiptakeun urang, maka akan bermunculan keyakinan, pemikiran yang lain-lain. Sehingga setelah para nabi muncul agama-agama anyar, aya Yahudi, aya Nasrani, aya Majusi, dan luar biasa kullu hizbim bima ladaihim parihun. Mereka semua mengaku bahwa merekalah yang terbaik, merekalah yang selamat, merekalah calon-calon ahli surga Allah. Kenapa semua mengaku bahwa mereka terbaik? Karena hiasan setan luar biasa. Moal aya jalma ngaku dirina salah, sanajan apal eta teh salah. Itu gambaran setan. Setanna pinter. Lawong seorang koruptor yang merasa benar, seorang pembunuh pun dia merasa benar, seorang pelacur pun dia merasa benar. Semua kelompok akan bangga dengan kelompoknya masing-masing. Makanya seluruh kebanggaan itu harus disesuaikan dengan standar ilahi. Naon mun akhir zaman tingali sami teu jeung Al-Qur'anul Karim, sami teu jeung hadis Nabi, atau memang kebanggaan itu bertolak belakang. Ripuhna aing ngaran geus bangga ku kelompok, bangga ku golongan, cek ieu panghadena ieu, cek ieu panghadena ieu, karep teuing. Tapi urang jalma nu dibere akal sehat ku Allah, pakailah hati nurani kita, pakai akal sehat kita, baca tuntunan Rasul, tuntunan Al-Quran, mana nu kudu ku urang dipilih. Karena kita nanti setelah masuk dalam pilihan tersebut, kita akan terjebak. Naudzubillah, begitu orang salah lalu kita bangga dalam kesalahan, ini adalah celaka di atas celaka. Jalma salah bungah ku kasalahanana, itu adalah siksa, double siksa. Kullu hizbim mimma ladaihim parihun. Cek Allah, padarhum geus Muhammad tinggalkeun we lah. Mereka kan merasa benar, mereka merasa ahli agama Allah. Cek Allah, padarhum, tinggalkan aja, geus tong tengri wah. Fi gomrotihim hatta hinkeun sina ti karelep, sina bangga, sina bahagia, sina sukacita, sina hura-hura. Sabab nanti akan ada ujung dari semua ini, hatta hinin, sampai waktu yang telah ditentukan. Dan nu teu bisa dibedakeun jalma mah sarua teh, pertama begitu keluar sarua. Jadi begitu lahir manusia ini sama, kabeh tidak berpakaian, kabeh dengan nada suara sama. Sugan pada orang Jawa mah henteu ente. Komo orang Betawi sarua we suara onok gitu. Teu di baju, teu di calana, sugan aya orok lahir make dasi. Saya mamawa koper bijil teh teu aya, atawa mamawa ATM keur dicecekel teu. KBG jalma lahir mah dalam kondisi sama, tak berpakaian, dilumuri darah dan kotoran. Datang ka dunya teu bisa naon-naon. Berjalan waktu mereka berbeda arah, tapi satu saat ketika mereka akan kembali masuk perut bumi dalam kondisi yang sama, teu mawa naon-naon. Hatahin kono antep lah.
nu erek ting calak katak we unggal waktu kajenkeun, nu erek gogorowokan wae ngahina batur jeung menghina kebenaran antepkeun ek malodar ieu gitu. Mana padarhum tinggalkeun cek Allah teh Muhammad, antep teu beunang diomongan mah geus aja mah indit ka Madinah. Fi gomrotihim hatahinkeun sina senang-senang sampai ka malodar. Ayah sabuna annama numidduhum bihi mimali wabanin nusari ulahum pil khairati bal la yashurun. Teu ngarasa jeung teu ngaku padahal sagala rupa nu dititipkeun ka maranehanana sadayana ge numidu kami nu ngaanugrahkeun boga turunan eta teh ti kami, boga keluarga eta teh ti kami, boga harta kekayaan eta geti kami, boga perusahaan eta geti kami, boga pepelakan tatanduran tatanenan eta ge pitulung kami, kabeh ge ti kami. Nu'tihim dibikeun tah ku kami jang maranehna mimalin baik itu kekayaan ATM harta jutaan, wabanin anak incu buyut bau jeung turunan anu sanes, nusari ulahum fil khairat ngarah kami mere jalan supaya dia lebih baik, lebih rengkuh, lebih menunduk, lebih berterima kasih kepada Allah, gagancangan supaya dari jama anu balap dina kahadean. Cuman masalahna bala yashurun, sayangnya mereka tidak tahu semua itu. Ari zaman nu teu apal ti mana nu mere saha anu nyaaheun, dia akan bertindak semau gua ka zaman nu nyaaheun. Contoh seperti kisah si orang buta tadi kan. Pernah kita menceritakan tentang orang buta. Seorang wanita buta dari masih kecil teu aya nu nyaaheun lintang saurang. Keluargana ninggalkeun, tatanggana ninggalkeun, dulurna ninggalkeun, tapi aya hiji jalma siap membagi cerita dan duka jang eta si awewe. Sok cicing bagi gireuna mun keur cerik menghibur, lamun keur bungah sok ditambahan. Terus memotivasi anak laki-laki ini sampai tumbuh dewasa dan dia berpikir di alam dunia teu aya nu nyaheun lintang laki-laki di sebelahna. Akhirnya dia memutuskan untuk membikin satu nadar, lamun kuring nepi ka ningali alam dunia, kuring siap dan akan menjadi istri dari laki-laki perhatian ini. Bahkan kadang kula lakina sampai satu waktu si awewe ieu dioperasi karena ada pendonor dua belah mata. Dan ketika si wanita ini selesai operasi lalu dia membuka mata dan melihat dunia, bertemulah dia dengan laki-laki yang senantiasa ada hadir di dekatnya. Lalu si awewe ieu ditanya, siapkah anda menjadi istriku? Cuman si awewe ieu ningali memandang ke wajah lelaki tersebut, seraya dia berkata, mohon maaf, kayaknya aku tidak mau nikah denganmu. Pan dulu geus pernah nadar. Waktu aku nadar saat itu aku tidak tahu bahwa kau adalah laki-laki buta. Saat itu aku tidak melihat kau tidak punya mata. Makanya aku berpikir aku akan bersamamu. Tapi sekarang karena aku tahu kau orang buta, mohon maaf aku tidak siap menjadi istrimu. Si laki-laki ini lalu pergi seraya dia meneteskan air mata dan dia tuliskan sebuah surat. Dan isi surat tersebut adalah, kalau kau tidak menjadi istriku, tolong jaga kedua belah mataku. Karena hari ini kau memandang dengan mataku itu. Ternyata si laki-laki nu buta itu buta bukan buta tadinya, tapi buta ketika mendengar wanita ini ingin melihat dunia. Dia korbankan dua matanya untuk wanita tersebut. Tapi setelah wanita ini memandang dunia, si laki-laki ini dicampakkan dan disia-siakan. Tanu kitu teh layas urun teu nyahoeun. Dia tidak sadar bahwa hidup ini pemberi Allah. Dia tidak sadar anugerah ini adalah anugerah Allah. Nya nu kahareupeun urang mah bos urang. Nu kahareupeun urang mah dunungan urang. Nu kahareupeun urang mah syariat-syariat duniawi, padahal penitip semua itu adalah Allah.
Ketika kita diseru ku Allah, semua nolak ke Allah, beranggapan Allah tidak berperan dalam hidup kita. Orang seperti ini fi gomrotihim hatahin, dia akan menyesal. Sakwela kumah salira we, lupakan Allah, tinggalkan dia, jangan kau ingat asma-asmanya. Tapi ingat, satu hari kau akan menyesali semua itu. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Mudah-mudahan orang dibimbing hidayah Allah, inayah Allah, taufik Allah menuju siratal mustaqim. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab.